mumahajinan kayaknya kayak itu dari keterangan jadi tidak dirinci mungkin teh. Jadi dina iman anu genep teh sejumlah anak. Jadi iman hiji ka Gusti Allah, dua iman ka malaikat Gusti Allah, tilu iman kana kita terus kita aya. Jadi malam beda karena kewajiban antara iman sareng Islam. Aya kita pada terkadang. Jadi dia ge dingana sakabeh kewajiban teh kedah dilaksanakeun urang. Dina sholatna, dina puasa Ramadana, dina zakatna, dina muhajirna, dina tolak ilmu kedah dilaksanakeun digawe. Eta cirina jalma iman. Urang lamun jalma teu migawe, datang waktu sholat teu sholat. Datang waktu ibadah teu ibadah, berarti eta mah nya teu kitu. Bener teh kan bisa kayak gitu. Seperti jelas gitu. Sabab ieu jalma anu iman mah ngalaksanakeun sakabeh kewajiban ti Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa nawafili sareng pasunatan dipigawe. Obriyah badiah kalau maghrib bisa duduknya kalau bisa main witir dan pigawe kita namanya teh. Wengi urang salat hajatnya, salat tahajudna, aturannya pigawe, syukur wuduna, urang salat sunat mutlak pigawe urang. Laksanakeun berapa salat sunat tasbih laksanakeun urang. Bahkan sampai ulama saumur sakali mah kedah pigawe laksanakeun salat sunat tasbih. Lamun wengi 2 rakaat, lamun siang mah sakarkeun 4 rakaat. Eta lamun teu salah sajam eta teh. Sajam lumayan lah atuh. Ya dina sujud teh urang tanggal ka 11 wangsulan maca subhanallah wa bihamdihi Allahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyyil. Sabada urang maca tasbih anu kawalid 3 wangsulan. Subhanallah wa bihamdihi dibagi tilu kamar 11 14 dan cengkak di kalang. Kita biasa bangunan lihatnya, kita biasa mau terima ini insyaallah. Ya, eta teh saumur sakali mah kedah. Urang teh ka polos pisan teu. Sebenarnya sabab eta salat tasbih teh ngajadikeun kiparat kana ampunan dosa. Jadi bisa ngabandingkan kasunatan. Itu dina tempat sholat sunat tasbih menggunakan ayat terpikat akutu waktu kemudian anu tertentu lah teu aya bisa kata selain waktu dina masalah tempat sholat sunat tasbih upang hadina gitu. Dan urang teh mereka keren laksanakeun. Tajalmi migawe pasunatan qauliyah badiana witirna tahajudna sholat sunatnya laksanakeun urang itu supaya urang kalau berarti jalmi anu sampurna tina kaimanan dari Islam urang ya ari udah ngomong maksudnya udah kita tabu 12 tabu 1 berapa saja udah main ngareta ngomong kusum diri sieun udah tewantun budur teh sieun we ari kampangan teh sieun mompol urang teh nya masalah akan bisnis oke baik itu berapa laksanakeun pigawe urang pasunatan supados urang dan kalau berkeun urang kanilai jalmi anu sampurna tina kaimanan kaislaman urang ngalaksanakeun pasunatan pan urang sok terkadang nya sunat ieu nya kitu nya atuh cing salat awal teh kopiah lah kopiah sunat wajib nama dhuwur eta para ulah nyampaikeun kana pasunatan teh eta teh mentang ajakeun ngarangkum kana kaimanan keislaman urang supados sampurna iman Islam urang teh antara kewajiban jeung pasunatan teh pigawe laksanakeun urang. Itu kakak pates dengan sapaina ulama iman teh kabagi kana 4 bagian derajat angkat iman. Aya iman la yazidu wa la yanqus. Aya di yazidu wa la yanqus. Kedua, nuka ilu yazidu wa yanqus. Nuka 4 la yazidu wa yanqus. Jadi 4 pangkat iman. Pangkat iman anu kahiji la yazidu wa la yanqus teu namahan teu kurangan. Pangkat saha eta? Pangkat para malaikat. Malaikat teh namahan teu kurangan imanna. Lamun ayeuna dimimiti damel qada sujud teh aya yaumil kiamat. Dimimiti ku Gusti damel ruku, dimimiti ku maca tasbih eta pangkat malaikat. Anu kadua yajidu walayankus namahan teu kurangan. Anu mana pangkat Nabi jeung Rasul.
pangkat Nabi mah lebih tamahanana teu aya setik oge kuranganana eta pangkat Nabi sareng Rasul maka ketika dicontoh Nabi urang sadayana anu tanduran bahkan anu Kanjeng Nabi tapi sanes nyata Kanjeng Rasul pan Nabiullah Adam nyata sahabat ka Kanjeng Rasul Nabiullah Nuh Nabiullah Soleh Nabi sadayana Nabi jumlah muka tidak senak sadayana minta sapaan ka Kanjeng Rasul Kanjeng Rasul tapi kabaran sampai anak tapi kabari salat ciri Kanjeng Rasul gitu aja sok ciri kalau salat nah Kanjeng Rasul mah ciri matakan pas Siti Aisyah radhiyallahu anha tapi karena Rasulnya hati kunaon Kanjeng Rasul Gusti Rasul tiap salat ciri kata kunaon hayangnya mah ditaros Gusti Rasul kunaon salat tapi kabari ciri ti kabar lami dina salat urang lamun salat tiba sakedeung sakit berangnya efres berapa direpkeun berapa nih ya direpkeun berapa gitu Kanjeng Rasul alami sareng Rasul kumaha nyariosna kaula lamun salat teh hiji sieun teu aya tina rahmat Gusti Allah pakatna jeung Rasul nomor kadua kaula teh sieun ibadah teh ditarima ku Gusti Allah ta pakatna jeung Rasul gitu balik Kanjeng Rasul geus dinas bakal selamat bahagia Kanjeng Rasul. Urang campur mainan ku anaknya. Suganya si anu ye diajamin teh Kanjeng Rasul mah. Ina surat dina alna dina atuna kausa jaminan Kanjeng Rasul. Na surat Muhammad dina fatahna ka eta jaminan Kanjeng Rasul panjang sur. Tapi Kanjeng Rasul panilihan ceuk sieun ibadah teh ditampi ku Gusti Allah. Tasabata Siti Aisyah daros gitu dugika Kanjeng Rasul suruh Kanjeng Rasul ka sahabat-sahabat tentang aranjeun kabeh bila mana rengsek salat kurusieun beres salat. Tah kitu nyontokeun beres salat maghrib urang kurusieun, beres salat asar urang kurusieun, isya subuh nu lima waktu teh kurusieun. Cesul sahabat kudu Gusti Rasul mah beres salat make kurusieun. Saudara Kanjeng Rasul urang kudu sieun beres salat sieun salat urang teh ditampi ku Gusti Allah. Kitu bedana. Nya urang teh beres salat maghrib sieun salat urang teh ditarima ku Gusti Allah. Tujuanna supaya salat isya teh urang hati-hati. Ya, urang teh moal misalkan nanti ngabalieu, moal misalkan teh mangkancang tartib we dina ibadah. Beres salat isya urang kudu sieun deui nalika salat subuh urang hati-hati. Tapi lamun urang eueuh kasieun contohna leumpang nya urang papa di sawah eueuh kasieun moal kodok teuing we nya gubrak we nya cek depo ge singkat gitu adanya tah sapertos kitu tapi lamun urang loba kasieun pasti kapal ge lalah kalaunan kudu kalaunan sieun lamun tah kitu dina salat teh urang moal epres lamun urang loba kasieun sieun ibadah salat urang teh ditampi ku Allah. Akhir tu kadang orang perlu berasiat dari solat ini. Dengan segera jalan solat itu, jangan ulang mentakan hujat Islam Imam Ghazali umat Kanjeng Rasul loba ngarimpina cenah. Loba ngarimpina, bener disebut loba ngarimpina. Teh beres solat dibuatkeun jongjol beres, teh tarima, teh gitu nya. Tah eta segaya eta. Kedah urang teh loba beres solat urang teh loba ajang alji ka Gusti abdi sieun ibadah abdi teh ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Itu nya urang teh matakan pantes tinganan dina Al-Qur'an urang hafal wailul lil musallin alladzina hum an sholatihim. Eta sarapa surat al-Ladi nya. Kan urang teh epres we salat teh gitu kan. Eta ancaman pikeun jalma nu salat. Weureunan jalma kudu banget salatna anu bener salatna tah ancaman-ancaman eta. Matakan pantes Kanjeng Rasul gomo taati ala taqwa. Kudu sieun dina ibadah, sieun ibadah dari tampi ku Allah Subhanahu. Tah ieu pangkat Nabi jeung Rasul mah mungkin namahan kaimanana teu ngurangan salib teh. Anu katilu pangkat iman yajidu wayankus. Kadang namahan, kadang ngurangan. Pangkat sah pangkat umat Kanjeng Rasul urang. Urang mah kadang mah namahan, urang mah tergantung kana duit teh urang. Nya santai ya urang mah duit rada mah dina kantor. Beas loba ieu jauh-jauh
hayangnya hayang gini beli dan tulisan beres gitu coy ninggal lupa kan cuma ya kamu sih aduh itu pasti itu biarnya majikan ada bonyong orang tidak lingkup apa sih udah banyak ya tergantung karena dana ibaratnya itu yang katakan apa terserukannya Rasul iman orang terkadang naik terkadang kurang tahu sapalina kurang teh lalu kurang beres sholat maghrib terbadiah berarti iman kurang itu kurang banyak berarti orang aktif KWT berarti iman orang teh antep yang kenal gitu mengatakan so kurang anak yakin saya tanya mengatakan orang awas kita itu supaya misalkan kurang sadayana tambah keimanan kurang supaya kurang dikuatinya akidah al-sunnah wal jamaah apa nih lama dengan al-sunnah wal jamaahnya kurang di kopiah banyak karena dipikir kalau al-sunnah mah bukan jauh kesunatan kedana gitu ya padahal gitu denganannya al-sunnah wal jamaah berapa hadis kopiah dia untuk ngimpi gitu ya berarti tersalah ucapan Isa bingung menjadi umat yang semua lupa dengan mimpi cina gitu ya tahu bedanya bersama berarti jika mengarek kita terima jika kurang mengerti selamatkan ke Allah jika kurang mengerti ampun Allah jika ibadah kurang diterima Gusti Allah berarti kembali ke tadi kurang lupa kasihan beres ibadah kurang kudusnya sian tadi tampik Allah subhanahu wa ta'ala terkadang iman kurang naik terkadang turun dan contohnya sebentar sejawa misalkan kurang atau sholat maghrib ya malam senin amingonan berarti turun iman kurang udah nanya batalan santos nabi gawe kehadian mika beli kehadian eta jalma teh berkahnya jalma berarti bisa tingkatnya di keimanan kain Islam ini tapi mana tersarahan capek ya berarti keturun nantinya begitu jadi iman ulama terkadang naik terkadang kurang anu kaopat pangkat iman teh layak jitu aya terus teu namahan sajoge pangkat kurangan terus sapikeun kafir Yahudi jeung Nasrani Majusi itu nyatakan pantas Kanjeng Rasul tapi ka misalkan ngawartosan ka kafir to'i bahkan ka saderek-saderek ka satos ka puja jeung ka sanesna datang lungsuran topik hidayah ti Gusti Allah ahli iman ka Gusti Allah ge kur babara girintil kafir to'i kan iman ka Kanjeng Rasul eta sabab kafir mah lain bisa kana bahkan kurangan keimananna eta nya teu pantes dibagi teh Maksudnya Rasul iman terbagi karena beberapa bagian. Wasdi Nabi salati orang yang sampurna keimanan keislaman orang teh kedah dijauhan pirang-pirang dosa pidoraka urang. Jauhan urang ini kalau tahu orang yang sampurna keimanan keislaman orang jauhan pidorakaeun. Jauhan pidosa. Kalau terkadangnya punten punten lalu orang misalkan arek ngalir yang ini mau alir mau karu pas di jalan teh ke ngawangkong kemudian batur da urang di luar ti kapok arek ngalir terus oh astagfirullah itu jauh pisan ngapi praktek ngalir itu di keblengnya dewe gitu ku seru ngomong batur ti kapok urang arek ngalir lagi dia itu punten lamun arek kace ini sok ngarangkong lawe ti kapok arek nyesel ibu-ibu dia teh kacau gua karang balik jadi karena aku ya tadi salah satu menjadi kuaikan ya tadi aja nama wangkong rame resep di kampungnya betul saya tak mengatakan tidak dijauhan wajibnya misalnya dijauhan pirang-pirang pidosan pidora jauhan kurang walau masih sarang pamasi ya tak pidosan pidora kurang non kedah dijauhan kurang mengatakan pantas Kanjeng Rasul nyabatkeun dengan urang ngalaksanakeun ibadah teh urang sapalina tobat ka Gusti Allah sabab urang mah can bisa nyampurnakeun dina ibadah contohna urang dina salat dohir mah jasad badan urang teu salat tapi hati mah teu milu salat urang mah nya leres teh pamana mengatakan urang mah ibadah teh kalau betul sapalina tobat ka Gusti Allah mengatakan saur Kanjeng Rasul nalika urang rengse salat teh atuh baca istighfar urang karena